barayakita.com. Baraya Wilujeng Petepang dina acara Dongeng Sunda garapan Abah Iskandar. Wilujeng ngadangukeun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu baraya sadayana haturan wilujeng patepang dangu deui sareng simkuring sareng hanca garapan anu kantos katuna nyaeta dongeng Sunda dina judul Imah Agreng. Kamari parantos rengse bagian katilu anu majeng bagian kaopat atawa napi seri kaopat. Mangah wilujeng ngadarangukeun kum kanggo kaum dongeng sadayana anu sami-sami micinta dongeng-dongeng Sunda ti barayakita.com. Kuring hookeun nenyo anu muka panto kitu deui suminar. Diwaaskeun anu muka panto teh awewe tengah tubuh. Bajuna ledrek, beungeutna kumusut. Kumaha ilaharna pembantu? Ari ieu awewe saumur jeung suminar, geulis jeung bersih. Buukna ngarumay bangun dihaja sinanyarane dina tak-tak kencana. Taya salamar ge kawasna teh nu diantep ngarumay dina tak-tak katuhuna. Kawas kakara mandi da ka ambung seungit keneh wedak jeung seungit sabun. Bade ka saha? Pokna alon. Bade ka nyikarsih? Ceuk kuring. Sumohon abdi. Lenyap, hate ngalenyap. Beungeut nu bangun alum teh kawas nyoba nyieun hiji imut. Imut pangbagea keur kuring duaan. Naha aya misteri naon deui wae atuh? Awewe sakieu geulisna make bubujang di imah adiguna. Buah-buah dicarekan ku nyonya adiguna ge lantaran timburuan atawa memang kabeuki pa adiguna anu kieu teh. Breh nyonya adiguna, breh biduri, breh kirana. Jol deui nyikarsih. Najan beda sorotna, kabehanana mibanda keuritan anu sarua. Deket-deket ka jen semur. Mangga calik. Pokna alon. Kuring duaan dibagiakeun dina samak anu ngahaja diamparkeun kalawan 1000 panahnya nyangkaruk di jero dada. Peuting haneuteun keneh basa lanceuk nyikarsi datang marengan. Nemonan kuring duaan. Teu beda ti adina. Jangkar sage kaasup kana golongan jajaka kasep. Suminar noel kana pingping tangtu maksudna mah hayang nyebutkeun kasep meureun. Dupi aden ti mana? Ceuk karsa rada eda parada disebut aden ku bapada budak ngora. Sumi keom. Tong nyebat aden ah, jaka we. Ceuk kuring. Sumohon, asara luas manawi bade aya kapriogian naon keur sarurumpahan ka dieu. Dupi kapungkur kantos dama di Pa Adiguna. Saderek wartawan, ceuk karsa. Naha kitu? Upami laras wartawan abdi kalintang bingahna. Aya maksad bade ka polisi nanging teu terang kedah kumaha ngawitanana. Kabeneran cek hate asa mobok mangi gorowong hayang dahar di asongan tumpeng haneut piraku teh dirontok. Nu mawi maksad ka dieu teh hoyong terang aya naon di bumi Pa Adiguna teh ceuk kuring. Uninga ti saha abdi duaan di dieu? Bison. Den alam. Pokna terus tungkul. Laras alam teh teu damang sarap? Ceuk Sumi. Salaras nama henteu mung sakapeung sok jantan upami seueur teuing mikir penginten. Anjeunna mah kaetang pangbageurna di bumi Pa Adi mah. Dupi nyikarsih naon margina di benuan ku ibu Adi. Nasibun Adi nu awon. Terungkul ayeuna mah nu duaan teh. Nyikarsih katenyo ngadudutan samak anu paronok. Ari jangkarsa ngusap-ngusap puhu leungeun kenca ku leungeun katuhuna. Kuring jeung Sumi kabawakeun pego karirid ku suasana nu sakitu bangun sedihna.
Satu acana abdi ngawaler patarosan saderek hoyong terang heula aya maksad naon maluruh kaayaan pun adi. Muji ku katalitian jangkarsa. Kuringnya sadesa eutik diuk teh. Ari Sumi ngarasa ngadeukeutan, anger ngarendeng. Upami percantan mah perbados teh ngaraos hemeng ku pupusna kirana. Ieu rerencangan pun adi sareng bade maluruh. Mung panasaran peda aya pisang ngembison upami kirana teu nganggo mobil eta pasti moal cilaka. Sareng aya kasauran nyonya adi guna cenah basamiosna kirana teh siga nu slebor Suminar Mairan. Abdi kirang terang aya naon nu kajantenan dina diri nenna. Mung salaku supir tangtos wae abdi henteu baha. Dibawarang nganteur anjeunna ka mana wae oge. Pisa miwun deui ka pupus nenna sering pisan angkat ka bumina Ganduri sareng bumina Dengarnida. Unggal mulih ti bumi eta kedah wae nangis. Mali hiji mangsa mah kintan pitilu dintenan deui ka pupus nyuhunkeun dianteur teh dugi ka Radawengi. Basa kaluar ti bumi Dengarnida henteu teras miwarang mulih. Kala ngajakan ka bumi anjeuna anu kapungkur. Abdi rewas pisan basa anjeuna ujug-ujug ngarangkul, nangis dina kekepan abdi. Kenging sababara lami, mung tiasa ngadeg-deg. Luka kedah dikumahakeun ningal dunungan dugi kahilap di temah wadi. Ngagabruk supir anu hina sapertos abdi. Abdi lalaki normal, sanaos abdi sadar sadiri abdi. Lalaunan nenna dicalikeun dina korsi. Karsa kunaon mung ditangkep? Sing emut nen, sangam abdi. Kuring sadar ngerangkul maneh hayang nepikeun ieu hate anu nyeri. Kutu sangka sagalana bakal kajadian kieu. Muhun, tapi nen teh dulungan abdi. Menyapa ungku-ungku sareng abdi anu hina. Hina keneh kuring jeung anjeun makarsa. Anjeun mah puguh inung bapa ari kuring saha. Ayeuna deui bet kuring nyeun dosa bakal ngagelarkeun anak anu bakal teu diaku ku bapana. Abdi ngahuleng nenna ngarangkul abdi deui. Mali ayeuna mah sasat mamatot abdi pikeun nangkep deui ka anjeunna. Bari ngadeg-deg leungeun abdi ngusapan rambut anu lemes. Karsa behna mah jelema-jelema anu siga maneh anu luhur budi teh. Karsa kuring ayeuna keur kakandungan ti Garnida. Tapi Garnida embungeun ngaku. Garnida embungeun ngawin kuring lantaran kuring teh anak jadah. Anak teu puguh bapana. Cai atuh Karsi. Manehna ngareng hap. Kuring beki pogot bet asa beki loba atuh tarucingan di imah agreng teh. Sumi meni beki jero neuteup anu ngadongeng. Teras kumaha kirana teh? Kaatuh bari-bari ngaleueut. Sabios tong ngara repot, cek Sumi bari imut. Kalawan kalintang hesena abdi hasil ngolon nenna. Sangkan enggal mulih. Mulih nage alim calik dipengker, anger gigirin abdi. Bari ngalendek sagala, siga anu alim pisah serang abdi. Tangtos wai abdi risi sien kepenak kujuragan, tada teing benduna anjena. Ari Karsi kunaon make dicarekan kunyonya adi. Sarengan sarang kajentenan eta name pisan abdi ngajajapkeun nenna. Karsi ngagoak di kamarna, ku abdi disampeurkeun. Ari tos ditalek sakitu lamina, maehna pupulih cenah nuju ka kandungan. Tang tos wae abdi amek, pun adi digulik sak. Tetela anu ngabobotanana teh juragan adi. Mangga emut, jalmi anu sakitu dihormatna ku abdi tega ngalakukeun padamelan anu sakitu hinana. Putrana mah ku abdi dijaga siangna wengina. Wengi harita ge mun abdi niat nenna teh tos pasrah pisan ka abdi. Nanging abdi gaduh keneh iman, gaduh keneh wiwaha sareng harga diri. Enjingna abdi nyuhunkeun pertanggungjawaban ka juragan adi. Anjeunna benu kalaka micen salasah. Komo saparantos juragan istri uniangeun mah beuki-beuki benduna teh. Bajar teh da juragan adi mah tos diparios dokter moal tiasaeun kagungan putra saurna. Atuh teras dipatotoskeun. Den Alam disaur peda anjeunna kantos bade merkosa nenna. Tapi Den Alam kalaka Malik nuding saurna nyaksian pun adi nuju mungaran diperkosa di kamar mandi ku juragan adi guna. Astagfirullahalazim. Suminar istighbar. Bulu punuk asa ting sariak breh pa adi guna anu someah.
anu balabah hade ka wartawan, berai antayan berita anu ngawawarkeun sumbangan-sumbanganana boh ka panti-panti sosial boh ka masjid-masjid. Saterusna kumaha? Abdi amek malih teras ngaguliksek nyuhunkeun pertanggungan jawab ku ngandungna pun adi. Anjeuna kalah nyingsinan ngasongkeun Mang Gopur, tukang kebon sareng tukang ngurus herder kagungan Pak Adi. Abdi sieun. Sieun pun Adi kalah kadirogahala. Kayaan bekiriweuh basa juragan istri janten benduna amek-amekan sagala dibantingkeun dipupuskeun. Ngaraos timuru pun Adi dirungrum ku carogena panginten. Abdi duaan diusir bari teu kabujeng dipasihan artos. Harita saur juragan anterkeun pun Adi ka lemur. Abdi wangsu deui pikeun ngabantun artos gaji sareng pesangon duaan. Kalayan ancaman, wani-wani nuduh kurang ajar bari diwartoskeun ka polisi. Nanging basa bade dianggok ku abdi nganterkeun pun Adi ka lemur. Jo nenna bangun kirang kulem. Tapi bendu ngajawang abdi tina setir mobil. Halikarsa, aing rek nyusul si Garnida jelema leutik burih. Teu wani nyangharepan kanyataan. Nen, mobilna bade dianggok ku abdi. Cek aing halik-halik. Katinggal ku abdi mobil gagaleongan waktu ninggalkeun buruan. Hawar-hawar kadangu anjeuna ngagorowok. Karsa, karsa, saurna. Nanging teka susu sanaos abdi lumpat satakarnage. Maksad ngudag nenna anu bangun parantos lebor. Heuleut sawatara lami jo tukang rokok mupulihkeun nenna geubis kajungkrang. Nuju baturiwa abdi ngajawang pun adi kapegat ku dan alam. Anjeuna nu miwarang abdi nyeruruk dipun lanceuk heula. Saurna engke mun anjeuna tiasa kaluar bade masihan ongkos ka abdi. Karsa ngarenghap teu lila kurunyung nyikarsi mawa opieun. Kakara tetela nyaan awakna keur ngabekahan. Sinar kagelisananna mani mancur. Sanajan ukur katojo ku listrik henteu sabaraha caang. Saterusna maksud karasa rek kumaha? Ceuk kuring. Abdi tetep bade nyuhunkeun tanggung jawab juragan adi guna margi pun adi digunasi ka kahormatanana. Anjeuna ge terangeun yen abdi apal pisan kana sagala kapalsuanana. Uningan naon margina anjeuna sok sering wakaf masjid. Dina hiji obrolan abdi kantos ngadangu yen anjeuna ngademelalan masjid teh pikeun ka percantenan ti pamarentah. Ngaraseueur tender ka anjeuna. Tangtos wae ningal sakitu balabahna mah moal aya nu nyangka yen anjeuna teh kalebet ka anggota penyelundup mobil. Agen narkotika sareng tukang ical galuh istri. Manya kuring duaan me bareng. Abdi sangam ngabuktoskeun margi abdi sering dipiwarang motokopi. Serat-seratna ngahaja motokopi sok dilangkungan hiji. Eta margina anjeuna nyangeman pikeun tanggung jawab kana kahirupan pun adi sareng budakna. Margi anjeuna sieun kaboker sagala rusiahna. Salian ti abdi dan alam anu sok nyaksian bebadan tenan anjeuna sareng konco-koncona teh. Margi kitu dan alam sok keukeuh disebat teu hideung serta tewaleh dikerem. Panginten bilih ngabongkar sagala rusiahna. Ari kirana terangin yan dirina lain anak adiguna. Parantos ayeuna mah da basa nyuuh ka abdi teh enjingna nyaur abdi ka kamarna. Harita anjeuna pasrah lilah bade kumaha oge ku abdi. Saurna tewasa pikeun nyangem ka Den Garnida yen anjeuna teh nyaan sanes putra Pa Adiguna. Karsa daek ngawin kuring. Saurna, abdi teu tiasa nyangemna naon. Abdi ukur supir, tapi abdi gaduh harga diri. Mun nenna leres mika cinta abdi, sanes panglumpatan, abdi bakal nampi untun inji dina kakandunganana. Bade di aku pun anak, hanyakal nenna nyarios kitu dina kayaan anjeuna poekeun. Abdi lalaki normal, tur lalagasan, teu sanggem ninggal kayaan nenna harita. Numawi abdi ngabeng beos. Geule anjeun teh karsa ka diri kuring? Teu pisan-pisan, Den. Ceuk abdi. Nah, atuh tega ninggalkeun. Sok atuh diraksukan heula, engke abdi kalinya deui. Tapi abdi teu wantun lebet ka kamarna deui, ingis iman abdi rapuh. Ngan enjing pagetona, anjeuna sok hoyong dihuapan wae ku abdi lamun tuang teh. Dugi ka hiji mangsa mah nuju anjeuna ngalenean, juragan adi lebet ka kamar. Anjeuna benu pisan nunjuk-nunjuk abdi sanes deui. Abdi teuneung dan enak ngahaja ditangkep. Sakantenan abdi ge nunjuk-nunjuk anjeuna.
malikan katugenah abdi, harita juragan adi nyanggamna bade masihan panggentosan, nanggung kahirupan pun adi, sanaos ngangken mante, ngarogahala pun adi. Terus terang, dinten penutup abdi ninggal nenda ngagaleong. Terus aya rasa deudeuh dina diri abdi, sanaos kedah ngaku anak anu sanes hasil gawe abdi. Abdi rido deudeuh. Dunungan anu ti jaman SMP kene ku abdi diaanteur ka mana wae, ayeuna pareng keng musibah. Bet nyuhunkeun tulungna ka abdi. Mitra kaum dangu, kuring kagagas ku kasatiaan supir kirana, tapi sumimah teu bangun sedihen. Cicing wae anteng ngagayam keripik sampe. Iraha bade kalemur? Cik kuring, saparantos beres abdi balitungan sareng juragan. Aya maksud pupulih ka polisi, nanging kedah kumaha carana, ingis malines ka abdi sorangan. Nuhun pamisah dere kersa nulungan. Kapungkur sekolah di mana? SMA mung teu kaleresan kenging pada melan anu pantes. Sumi ngadelek hagsia. Kunaon wartawati calemeng teh kawas dipaku henteu cacarita buah-buah kataji kunu kasep lulusan SMA. Sarua we jeung kuring ngan beda mimilikan. Ayeuna mah kieu we. Abdi sanggam nyarengan sadere karsa lapor ka polisi. Saparantos abdi kaeng katerangan ti Garnida menawi uninga di mana alamatna. Rupina kada sareng abdi ngan abdi moal terang-terangan bilih ka pernah ku juragan adi sasarangan sareng wartawan. Kumaha upami enjing wengi wae ka dieu? Mangga atuh. Kuring duaan permisi bari mawa kayakinan yen nyaan maotna kirana meunang haja. Aya anu ngarencanakeun. Basa balik ti imah karsa peuting geus mimiti karsa tiris jeung ti iseun. Boa si karsa anu maehan kirana teh cik Suminar. Maenya, nah make maenya, kapan cek manehna dua poe noron kirana sok hayang dihuapan wae ku manehna. Teu mustahil diasupan obat tidur cai inuman kirana. Lantaran manehna dendam adina direneuhan ku bapak kirana. Boa maksudna mah manehna ge rek males ngarogahala kirana. Tapi teu diduga kirana init bari amek. Maenya jelema sakitu jujurna. Sok wae kanyen Kang Lusi. Nanaonan make rek lapor polisi sagala mun nya mah manehna nu maehan samemeh manehna dicuriga. Nanaonan make rek ngalaporkeun kajahatan juraganana dendam taya gunana manehna maehan kirana. Boa manehna saenyana nu hayang ka kirana. Dongeng mah bisa wae diputer balikeun. Manehna lulusan SMA lain jelema bodo tur tileuleutik marengan kirana piraku teu hayang-hayangeun acan mah ka kirana. Asa taya cupat jahat sum karsa mah sakitu kasepna sakitu someahna asa terpercaya mun wani ngalakukeun kitu ari adiguna aya kitu cupat tukang ngahakan parawan. Mitra kaum dangu kuring tenemalan mobi direm ngadadak basa aya truk ngangkut meri ngaliwat. Watas kota Bandung geus kaliwat tapi terucing imah agreng tungtung Bandung kalah kabeki baluweng. Basa isukna disamper ka sampah karsa keur salat magrib. Kuring ngareret ka Sumi nitah nyabut tuduhan pajar karsa anu maehan kirana secara teu langsung. Tapi manehna anger candaik nyabut eta tuduhan. Alasan kuat pajar teh lantaran kirana sok hayang dihuapan wae. Wuri-wuri kirana nyupiran baris lebor. Manya ya santri kitu peta. Peda ka sampah keur salat magrib can bisa ngajamin. Kuring rada colong nyonya adiguna anu mere obat bius ka kirana teh lantaran patepung panuntungan mah jeung nyonya adi. Basa harita kirana ngamek nyarekan lak-lak dasar bisa wae diasongan cai anu memang geus dieusian obat tidur. Reaksi obat tidur paling sakedeung ge 15 menit cukup pikeun kirana neng trewelang nyarekan indung kukutna kunaon henteu ngabejaan ti anggalna. Yen senyanya manehna lain anak adi guna pituin. Antosan sekedap. Cik Nyikarsih. Beki gelis kata nyona Nyikarsih teh peuting ieu mah. Bajuna pulas pucuk cau asa nambahan hibar kana beungeutna. Dedeuteuing mojang sakieu lucuna kudu beunang ku lalaki buaya kaos adi guna. Teu lila karsa kaluar di sarung keneh. Sumi ayeuna mah anu ngabalieus. Nanyo beungeut bersih karsa kaluar di tempat salat.
Ting ngabalieus nanyo ka kasepan Karsa, ting eraeun pedah nuduh Karsa anu maehan kirana. Sabot kuring ada harus suguh anu diasongkeun ku Nyi Karsih, Karsa pamitan rek salin di kamarna. Teulila kaluar geus ganti baju, make jeans jeung t-shirt pulas beureum salem. Boro-boro awewe adalah kuringga lalaki kataji ku Jang Karsa, sanajan pangkatna saukur supir. Sumi, di kantor urang aya lowongan, ceuk kuring. Asa aya di tata usaha, lebarnya kasep-kasep sin jadi supir terus. Teuing ah. Masih keneh nuduh manehna nu maehan kirana. Teuing ah. Ganteng mana jeung jaka. Teuing ah. Wartawati geulis teh nyiwit kana puleungeun bari keom. Teulila ting kurunyung lalaki jeung awewe lancek-lancek Nyi Karsih. Sungsong sasalama sakalian pamitan kuring ngenalkeun teh. Diuk teh anger duaan jeung Suminar. Ari Karsa ditukang. Manehna nu jadi tuduh jalan ka imahna Garnida. Kunaon Garnida teh make pasea jeung kirana. Ceuk kuring. Sanggeum nenna mah margi Garnida teh milari alesan sangkan tiasa putus sareng nenna. Padahal nenna tos kakandungan Garnida nu ngawartosan ge yen saleresna nenna teh sanes putra pituin juragan. Sanajan sanes mangrupi tuduhan ukur patarosan, nya patarosan ieu pisan nu dipilari ku nenna nyaan henteuna teh. Ari biduri nyaan eta teh bibina kirana kar duka tah. Laras henteuna mah ngan abdi asa kirang percanten ninggal sadidinten mah. Nah kitu sun eta we da juragan teh sering monok moek di dinya. Upami parang pasea sareng juragan istri kadinya lumpatna teh. Nenna ge sigana mah uningaeunana sareng yakinna sanes putra pituin juragan teh ti anjeuna. Istri simpenan cik Suminar. Sumon kitu istilah nama. Tembal Karsa. Mobil terus mengko saponuduhan Karsa ngajujug imah Garnida. Horeng imah Garnida mah sajurusan jeung imah Agreng bogana adiguna memeh pindah ka imahna nu ayeuna. Garnida teh geus lami nya pepacangan jeung kirana. Kantenan we tos taunan tingawitan sakola keneh di Australia. Kuring sering ngadenge omongan Karsa. Henteu kudu nanya dah harita mah kirana nu kuring keneh nyao pisan kaayaan harita. Ngan teu kaharti ari kahirupanana anu sakitu rame judna mah. Komo sanggeus ayeuna disusun lalakona. Bet matak pikarunyaeun horeng nasib mojang geulis teh. Ngaliwatan dua lampu stopan anu teu sabaraha jauh anggangna, mobil mengkol sapengkolan kakara tepi ka imahna Garnida. Imah mode jaman walana teu pati sidik pulasna mah. Dageus peuting ongkoh teu pati loba listrik anu nyaangan. Basa mencet bel anu muka panto teh indungna da cenah Garnida mah tisaprak kirana maot hese dihudang-hudangkeun acan. Gaweuna nyumput wae di kamarna. Dupi saderek teh saha? Cek indungna ka jaka. Abdi rarencangan kirana dupi ieu ti kapolisian bade aya taroskeuneun ka putra. Temal jaka bari nunjuk ka Suminar. Polisi aya kalepatan naon pun anak dugi ka kedah aya urusan sareng polisi. Inung Garnida bangun beuki reuwas. Teu aya kalepatan naon mung pihak polisi bade ngempelkeun katerangan. Kanggo pupusna kirana indungna Garnida unur-unuran. Teulila ngurunyung deui sanggeus sawantara menit init ka tukang. Dadakuna rek ngagoroan anakna. Sangampun anak mangga teras wae kalebet pokna. Tiluan arasup ka kamar Garnida kasampak nuboga kamar keur ngagoler disimut kanel. Mangga linggih pokna. Mitra kaum dangu cagheula imah Agreng karangan Ceu Aam Amelia seri ka opat urang cekapkeun dugi ka dieuheula insyaallah ke urang lajenggeun ka seri salajengna. Hatur sewun nuhun dikantun heula ku si Abah. Wilujeng istirahat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
Baraya Kita, berita positif dan inspiratif, serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. BarayaKita.com.